Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyu parig sabikun illa lima ba'du yakun kama lau illa. Wa iyu parig jeung lamun nyeepkeun naon sabikun lapad anu mayunan illa kana lapad illa nyeepkeun ka mana lima kana lapad ba'du tetep itu ma dina sabada illa yakun mangka kabuk tosan itu ma ba'du kama lau udima eta tetep sapertos yen upami diteu ayakeun naon illa lapad illa. Wa iyu farig upami nyeep upami nyeepkeun kajongjonan atuh naon sabikun illa lapad numayunan kana lapad illa kajongjonan ka mana lima ba'du kana lapad nu aya sabada illa maka status mabada illa yakun kama lao udima illa seperti halna teu aya illa bae. Kabayang de upa lap an mayunan kana lapad illa nyorobot atunya kajong jonan kana la nuai sabada illa maka status lapad ba'da illa sami seperti hal teu aya lapad ma koma illa jaid mana lapad mah illa koma fiil can boga naon fa'il kabujeng sumping illa sabada illa aya lapad naon tah lapad jaid teh ka lapad koma memeh il tuh kajong jonan rek beramal ka mana jaed nu aya sabada laras teh maka eta ja hukum sami saper nuju teu aya jadi kaya makoma jaedun bae kahartos teh jadi kulantaran illa dianggap mul goh karena lapad memeh illa kajong jonhan kana amal kana lapad sabada illa maka illa dianggap mulgo atuh i'rob lapad sabada illa kumaha tuntutan memeh illa mun nuntut ropa nuntut jabar nuntut jr matak bahasa juru wa in kanal kalamuna kison kana ala hasabil awa lamun kalamna nakis maka ngitung-ngitung ambil memeh naon illa cek betina imrit wa iyakun min nakisin fa'il qad ulqiyat wal amilus kalam yakun illa abuka awak wala aro illa ahokamuk jelas pok dina sarah ida taparrogo sabikun illa lima ba'daha di mana narima kajong jonan taparrog temunya naon sabikun illa lapad numayunan kana lapad kajong jonan ka mana lima ba'daha kana lapad sabada illa maksud taparrug ae lam yastagil bima yatlubuhu lam yastagil henteu narima katungkul itu sabik bima kuper yat lubu nungtut itu emak harapannya ailam yastagil tegas narima katungkul itu mabadaha bima ku golajang lam yastagil bima yat lubuhu tegasna teu narima katungkul itu sabik bima kulapad
yatlubu nungtut sabiku kana ma gitu mohonnya tekatung kul sabik kulapad nu diperdih ku eta naon sabik kanal ismul waki maka buktos isim nu aya badail muqroban bi'iroban bi'irobima yak tadihi maqobla illa ku i'rob tuntutan lapad samemeh lapad illa memeh asubna lapad lamun memeh il la ditungtut ropakeun memeh datang nu jabar jr contoh makoma illa jaidun sok memeh datang illa ge jaid teh ditungtut ku koma naon ropa datang illa anggar ropa da dianggap mulgoh naonana ma dorobtu illa tak jaidan jabar da memeh datang illa ge tuntutan dorobtu naon jabar ma marotu illa bi jaidin jaidun fa'il marfu kulapad koma jaidan mansub kulapad dorobtu jaidin talu kana maror kama law lam tuzkar illa sami sapertos illa teu dicarioskeun ngan wahada huwal istisna al muparrig ya istisna muparrig wala yaqo fi mujabin mual ayat dina kalam mujab pala takulu dorobtu illa jaidan jelas kahardos jelas mana jang wa algi illa data tau kidun kala tambor behe wa algi sareng kadang ngamulgohkeun anjeun illa kana lapad illa data taukidin anu ngagaduhan taukid itu illa data taukidin anu ngagaduhan mana taukid kala tamrur bihim illal fata illal ala ari contoh eta tetap saperti lapad la tamrur bihim illal fata illal ala la tamrur ulah ngariwat anjeun bihim ka itu kaum illal fata angin pemuda illal fata angin tegesna pemuda illal ala tegesna mang ala mul goh ken lapad illa anu ngagaduhan makna taukid berar illa ditikror mohon da taukid illa anu gaduh mana tau pek mulgohkeun saperti la tamrur bihim illal fata illal ala kok eta illa dua kali illal fata illal ala ta illa nuka dua ditikrote maksud memperkuat illa nuka hiji wayahna da tujuanna tikror mulgohkeun ulah dianggap mustasna lapar sabada illa nuka dua da illana mulgoh kahartos ayana dina badal jeung dina atap aya illa ditik maksud tao dina badal dina atap oh gerak ida kurirat illa likos ditaukidi lam tu asir bima daholat aleh sayan walam tupid wero taukidil ula di mana-mana illa detek dengan tujuan taukid maka illa tersebut mempengaruhi teu napakan dina lapad nu dilebetan ku lapad illa kana naon jeung teu aya paedahna kecuali naokidan anu dipayun di mana tah heula arti ilgo makna ilgo wahada makna ilgo iha ieu teh maksud ngailgokeun lapad illa lam tu asir bima daholat alai syai'an jadi arti ilamul goh teh naon teu napakan lapad illa kana sesuatu dina lapad anu diasupan ku lapad teu aya idah kecuali naokidan illa nu pertama aya di mana wadalika fil badal wal ad contoh ma marortu bi ahadin illa
jaidin badal illa ahika tuh tengaliwat kuring kasese illa jaidin angin teges namang illa ahika tegesna dulur anjeun illa nu pertama mah istisna lapad jaidin badal di mana ahadin torojol ahika badal di mana jaidin ngan illa ditik dengan 7 lain nga istisna tap memperkuat illa nu pertama tak ahika badal tina jaid ulah dianggap mustasna da ilana mulgoh tuh aya bager ahika badal tina jaid palam tu asir pihi illa teu napakan dina lapad ahika naon illa lapad illa sayan kana sesuatu ailam tupid pihi istisnaan teu maedakeun illa kana lapad ahika kana istisna mustaqilan anu nyorangan atuh wakaan naka kaya anjeun nyarios marortu bi ahadin illa zaidin ahika marortu bi ahadin illa zaidin ahika da ilana mulgoh contoh latamrur bihim illal pata illal ala ta'al ala jadi badal di mana bihim ilana mul teu napakan illa kana lapad al ala kana istisna atuh sarua jeung asalna la tamrur bihim illal pata al ala mana jang contohna deui atap qomal kaumu illa zaidan wa illa amron ta wa illa amron lapad illa namul goh jadi amron diatapkeun we ka mana jae dan teu napakan illa nuka 2 kana ngajadikeun istisna lapad amron atuh asalna qomal kaumu illa jaidan wa amron summa kurirat illa taukidan ditikro illa tujuan taukid naon ya labdi wa ma minat taukide lab deyun yace mukarraran kakaulikat wa intu akid kilmatan a'ataha bilabdiha kakaulikan siran bahar halidah ru'illa latun wa naharuha wa illa tulu'u samsi summa giyaruha halidahru henteu ari zaman illa lailatun ang eta wengi wa naharuha jeung siangna lailah wa illa tulu'u samsi jeung bijilna panon poe summa giyaruha salajengna surupna samestu aya illa lailatun wa naharuha wa illa tulu'u sam ilana mulgoh ae wa aslu wa tulu'us samsi illa ditik tujuan taukid kumpul tikror illa dina badal jeung atap bahar rojaj malaka min saykhika la amalu illa rasimuhu wa il romalu ma teu aya laka eta tetep pikeun anjeun min saykhika ti guru anjeun illa amaluhu angin amalna sae illa rasimuhu tegesna lempang anu santai saykhika wa illa romaluhu jeung lempang anu gancang sae hika tuh lapad rosmoh badal tina amaluh illa namulgoh wa illa romaluh atap kana rosimuh illa namulgoh mohon asalna illa amaluhu rosimuhu wa romaluhu lapad
rosimu badal tina amalu romalu atap kana rosimu illa ditikro dina dua nana sebatas nao kita wa intukarror sarang upami ditikror itu illa la li taukidin sanes pikeun naokidan fada mangka kedah ninggalkeun anjeun ma'a tabrigin barina tetep sarta kalam mufarrik at-taksiro kana katapakan bil amili ku amil biwahidin dina anu sahiji mimma nu tetep itu wahid tina sapalihna lapad ustusnya parantos di istisna itu ma bi illa kulapad illa walaisa sarang henteu itu wahid mustagnian mugnian eta anu nyukupkeun annas bi siwahu tina ngajabarkeun kana salianti wahid annas bi siwahu tina ngajabarkeun kana salianti wahid muradet upah lapad illa ditikror tapi maksadna sanes taukid balik tak istisna be leuwih ti hiji illa ditikror maksudna sanes taukid tapi maksud istisna kadua katilu kaopat jeung satuluyna kumaha aturanana tafsil lamun kalamna kalam mufar pek tinggalkeun sina kapangaruhan ku amil salah sahiji tina lapad nu diistisna ku lapad illa jelas upa kalamna mufarrig kalam nakis contoh ayat 3 tikrorna teh tah salah sawios anu til hiji mah sina katapakan ku amil kada de kalamu par ring malin mustasna kumaha amil memeh illa da illa dianggap mul bayu parig sabikun illa lima ba'du yakun kama la illa hiji mah sina kumaha amil tah nu sesana kumaha walaisa mugnian an siwah eta nu hiji nu katapakan ku amil teu mantak nyukupkeun tina ngajabarkeun salianti wahid indina nu hiji mah kumaha kahayang amil nu sesa na mesti dijabarkeun jelas teh deui upa sok barang ameh mikir kabeh upa illa ditikror tapi maksad sanes taukid balik tak maksad istisna aturana ditafsil tafsil kahiji pa ma'a taprigin lamun kalamna mupar da tinggalkeun at-taksiro bil amil sina katapakan ku mana piwa hidin dinu sahiji tina lapad nu diistisna ku lapad illa sase sakna dijabarkeun contoh maqama illa Zaid illa Umar illa Bakar illa Khalid obatnya anu geus viral Mang Zaid Mang Umar Mang Bakar Mang Khalid eta mah geus lecek kana jurumiah ge tuh illa Zaid illa Umar illa Bakar illa Khalid opat kan opat balik maksudna nu opat teh sanes taukid tapi istisna we istisna kahiji kadua tu kao
bongan kalamupar tah hiji mah ti antara nu op sok sina kumaha kahayang koma ari koma nunggu taon ropa jantan naon berar sok jahit contoh ropa keun umar bakar Khalid mah nyian jani jawarkeun kabeh makoma illa jaidun illa ron illa bakron illa Khalidan bikeun Umar makoma illa jaidan illa amrun illa bakron illa Khalidan bakar makoma illa jaidan illa amron illa bakrun illa Khalidan Khalid makoma illa zaidan illa amron illa bakron illa Khalidun kahartos jelas tak piraku tuh jelas wa kumaha lamun kalamna sanes mubarik alias tamtur mujab tamtur waduna tab rigin ma'at taqaddumi nasbal jami ihkum bihi wahkum sareng gadah ngahukuman anjeun nasbal jami'i kana jabar sadaya na mustasnayat wal tajim tegasna kudu ngamistikeun anjeun bihi kana nasbal jami' duna taprigin barina sanes kalamu barig ma'at taqaddumi barina tetep sarta narima tipayun ma'at taqaddumi barina tetep sarta narima tipayun mustasna atos murad pek hukuman jabar sadayana mustasna mistikeun jabar sadayana kalamna sanes kalamu barig tegasna tam tur mujab tam tur marfi dengan catatan ma'at taqaddum mustasna kabeh tipayun mustasamin tipangkar kabayang illa ditikror sanes taukid balik maksud istisna rah binya cengarga ri illa sanes maksad tapi maksud is mun kalamna tamtur tuluy mustasna kabeh tipai mustasna tipangker bahasa musannif pek hukuman jabar sadayana mistikeun jabar sada tekan opat teh ta eta mustasna nu op kabeh jabarkeun siap tamujab koma illa jaidan illa amron illa bakron illa Khalidan al kaumu mandi ma koma illa jaidan illa amron illa bakron illa Khalidan al kaumu jelas yang mam jelas jadi mustas sadaya mis dijabar upam mayun kan mustasna minhu kalam tamtur manfi wa kumaha lamun mustasna dipandorikeun wansib sareng kedah ngajabarkeun anjeun kana mustasnayat li tahirin karana dipandorikeun pek jabarkeun sakabeh mustasna karena dipandorikeun upa
mi tamtur mujab pemenaon jadi tamtur mujab mustasna ti pangker kabeh jabarkeun qomal qaumu illa jaedan illa bakron illa holidan ra'aitul qauma illa jaedan marartu bil qaumi illa jaedan illa amran illa bakron illa holidan kahartos kumaha lamun tamtur manpi wajib sareng kedah ngadatangkeun anjeun biwahidin kanu sahiji minha nu tetep itu wahid tina sapalihna mustasnayat minha nu tetep itu wahid tina sapalihna mustasnayat kama laukana barina tetep sapertos yen lamun bukti itu wahid duna zaidin eta teu aya anu nambihan asila ditikror sanes maksad taukid kalam tamtur manpi mustasna tipeng wayah jabarkeun sadayana ngan hiji mah sumpingkeun sing sapertos nuju teu aya baturna teu aya leuwihna kan tadi kalam tamtur manpi muttasil leres sae itba jadi ad nu hiji mah itbakeun kana mustasna minhu sase sana dijabarkeun sok jaed nu itbakeunna maqamal qaumu illa jaedun illa amron illa bakron illa holidan holid bikeun maqamal qaumu illa jaedan illa amron illa holidun Umar maqamal qaum illa jaedan illa amrun illa bakron Pak Bakar maqamal illa jaedan illa kahartos kalam yapu illa mruun illa ali ari contoh eta tetep seperti lapan lam yapu illa mruun illa aliyan lam yapu henteu nyumponan itu kaum illam ruun ang tegesna hiji jalma illa aliyan angin kang alis tuh contohna lam yapu illam ruun illa aliyan ya kalam tamturman fi illa ditikror mustasnati pangker leres sok mana musaminuna wow majna mana musaminuna kahiji ilam ruun nu kadua illa ali karasa wayah hiji mah itbakeun mana ida imruun alimah jabarkeun atau balikeun lam yapu illam ru'an illa aliyun jelas deh. Jadi kesimpulan kurang diurut di luhur di mana mah lapad illa ditikror maksudna sanes taukid upami kalam na kalam muparrik maka salah sahiji tina lapad nu diistisna bikeun sina kapangaruhanku amil nu sase sakna mesti dijabarkeun dua upami kalamna kalam tamtur mujab maka mustasna sadayana wajib dijabarkeun rek tiheula rek panderi bade tipayun bade tipang
upami kalam tam turman ti tafsil upami mustasna ti payun jabarkeun sadayana upami mustasna ti pangker hiji sina itba kana mustasna minhu sasesana dijabarkeun kahartos wa kumaha hukum mustasna kadua katilu kaopat jeung satuluyna teh wa hukmuha sareng ari hukumna mustasnayat fil qasdi dina maksudna hukmul awali eta sapertos hukum anu kahiji hukmul awali eta sapertos hukum mustasna anu awal hukum na mustasnayat sami maksadna sapertos hukum mustasna pangpayuna lamun hukum mustasna nu teh payun idhol nya kanu ge idhol lamun awal ihraj nya ihraj lamun tina kalam tamdur mujab ihraj kabeh qamal qaumu illa jaidan illa amron illa bakron illa kan khuruj kabeh itu upami kalam tamdurman pasti kabeh naon idhol maqamal qaumu illa jaidun illa amron illa bakron kabeh naon idhud idhol jadi hukum mustasna nuka dua jeung satuluy dina pamaksuda nana kumaha hukum mustasna ti payun mun ti payuna idhol kabeh idhol nutun ihraj kabeh ge ihraj wastasni majruran bi ghairi mu'raba bima li mustasnan bi beres mustasna kulapad illa ayeuna wastasni sareng kedah ngaistisna anjeun majrur atau kudu ngajadikeun mustasna anjeun mah wastasni sareng kedah ngajadikeun istisna anjeun majruran kana isim anu dijerkeun bi ghairi kulapad goer mu'roban bari anu diiroban bima ku baris nusiba parantos dipantoskeun itu ma li mustasnan pikeun lapad nu diistisna bi illa ku lapad illa tek istisna ku an isim nu dijer ku lapad goer isim nu dijerkeun ku lapad jadikeun mustasna jadi mustasna kulapad goeru salawasna dijerkeun karena jadi mudhaf ilaih ngan lapad goer nu janten adawat is di roban ku irob anu geus pantes pikeun mustasna kulapad emut tadi mastasnatil la ma ta ma min yantasib mastasnatilla sok lamun kalamna tamdurmu sadayana dijabar jadi goero jabarkeun mustasna di jr qamal qaumu goero jaidin ra'aitul goero jaidin marartu bil qaumi goero mun kote qamal qaumu ghaira himarin ra'aitul qaum ghaira marartu bil qaum tau jelas teh wa ba'da nafin aukan inin tahib ibba amat tasola pok ma qamal qaumu ghairu jaidin rama ra'aitu kauma goero ma marartu bil kaumi goeri jaidin wansib man koto maqamal goero himarin mara'aitu goero himarin ma marartu bil kaumi goero
wa antamimin fihi ibdalun waqo maqamal kaumu goiru himarin maro aitul goira himarin maro dobil kaumi goiri yupar ring sabikun illa lima ba'du yakun kamalau il makoma goeru zaidin maro aitu goero zaidin marotu bi goeri kartos di mustasna kulapan goer salawasna jr jadi mudhaf ilaih ngan lapat goer barisan ku baris anu geus pantos pikeun mustasna kulapat lisiwan suwan sawa ini alal asa waj'ala sareng kadang ngajantenkeun salaresna anjeun lisiwan pikeun lapad siwan suwan jeung pikeun lapad suwan sawain jeung pikeun lapad sawain kana naon ma kana hukum juila parantos dijantenkeun itu ma li goeri pikeun lapad goer alal asohi bari tetep natepan kana kaul anu leuwih sahih murad pek jantenkeun pikeun lapad siwan lapad suwan lapad sawaun menurut kaul asoh ya menurut kaul sadaya hukum anu geus dijadikeun pikeun lapad goer jantenkeun ceuk kaul asoh kabeh hukum anu geus dijantenkeun pikeun lapad goer kamanakeun ka siwan suwan sawa jadi hukumna siwan suwan sawa sami cara goer kumaha goer mustasna jr jadi mudhaf ilaih goerna mu'rab siwan suwan sawaun oge mustasna na jr si siwan suwan sawaun dimurabkeun sebagaimana i'rab mustasna kulapad illa cuman bentena siwan suwan i'rabna muqaddar ropa gitu jabar JRG gitu tah dina lapat sawaun sok atuh kalam tam tur mujab qamal kaumu siwa suwa sawa a zaidin ra'aitul kauma siwa suwa sawa a zaidin marartu bil kaumi siwa suwa sawa a munkote komal kaumu siwa suwa sawa a himarin ro'aitu siwa suwa sawa a himarin marartu bil kaumi siwa suwa sawa a kalam tamturman bi tasil saena itsba maqamal siwa suwa sawa u zaidin mara'aitul zaidin maratu bil qaumi siwa sawa i zaidin tiasa jabar kok maqamal siwa suwa sawa a himarin jaidin mara'aitul qauma siwa suwa sawa a jaidin maradu bil qaumi siwa suwa sawa a jaidin lamun mun kote cek jumul wajib dijabar kok maqamal siwa suwa sawa a himarin mara'aitul kauma siwa suwa sawa a himarin maradu bil kaumi siwa suwa sawa a cek banutam
menang itsba makomal siwa suwa sawa himarin maro itu siwa suwa sawa himarin maro bil kaum siwa suwa sawa himarin jelas sami cenah sami sok sarah heula paminis ti'maliha majrurah contoh anu di JR qauluhu sallallahu alaihi da'autu rabbi alla yusallito ala ummati aduwan min siwa angpusiha tuh min siwa lapan siwan di JR ke da'autu ngadua kami Robbi ka pangeran kami Allah yusallito kana yen muga henteu ngahucuhkeun Robbi ala ummati ka umat kami aduan ka musuh min siwa angpusiha tina salianti pirang-pirang nafsu na ummati lawan nabi keneh ma antum fi siwakum minal umami illa kasya'ratil baydha'i bin nuril aswadi au kasya'ratis sauda'i bisuril abyadi ma henteu antum ari aranjeun isiwakum di lian aranjeun minal umami hana tetep di birang-birang umat illa kasya'rati angin eta tetep seperti rambut al baydha'i anu putih itu sya'rah bisuri dina banteng al aswadi anu hideung asud au kasya'rati atawa sapertos rambut as-saudai anu hideung sa'rah bisuri dina banteng al abyadi anu putih asud mana contohna mana pi siwakum siran bahar tawil walayantikul pa walayantiku jeung moal nyarioskeun bil fahsya'i al fahsya akanu awon sahaman jalma kana bukti man minhum eta tetep ti sawarehna kaum ida jalasu di mana-mana tos caralik itu kaum minna ti abdi wala jeung moal nyarioskeun ming siwaina ming sawaina ti salianti abdi tu sawaun di JR contoh diropakeun qauluhu bahar kamil waida tuba okari matun aotus pasiwa kaba iuha wa antal mustari waida tuba sareng di mana-mana dijual naon karimatun kamuliaan autus taro atanapi dipeser itu karimah pasiwaka mangka ari salian di anjeun ba iuha eta anu ngajual kana karimah wa anta sareng ari anjeun al mustari eta anu meserna nu mana contohna siwaka diropakeun jadi mubtada dari bahar hajaz walam ya bako siwal odwa nidinna hum kama danu walam ya bako jeung tetep naon siwal udwani salianti mumusuhan dinna geus naon ngahutangkeun geus ngahutang abdi sadaya hum kaitu kaum kama danu bari na tetap sapertosin parantos ngahutang itu kaum nu jadi con
lapad siwal udwan siwan ropa jadi fa'il wala barayat bok mapailun alam yabqa siwal udwa nidinna hum edai wa ministi malihaman subah jabarna ngan lain dorob syair bahar ladaika kapilun bil munala muammalun wa inna siwaka man yu'ammil luhu yashqa ladaika eta tetap dianjeun kapilun ari anu nanggung jawab bil muna kanu dicita-cita ladaika eta tetap dianjeun kapilun ari jalma nanggung jawab lamu amilun anu ngarep-ngarep kapil bil muna kanu dicita-cita wa inna siwaka bari sayaktos nasalian dianje man wa inna siwaka barina saenyana lian anjeun yasqa eta nyilakakeun siwak man kajalma yu'ammilu ngarep-ngarep man hu ka itu siwaka lapad siwaka jabar sanes darab tapi isim inna pok lakukan ladaika lamu am yaudah kapilun non jawab limu amilin pikeun anu ngarep bil muna kanu dicita-cita ladaika kapilun bil muna limu amilin siwaka man yu ammi luhu yasqa ladaika kapilun bil muna limu amilin inna siwaka man yu ammi luhu yasqa lapad siwaka isim inna tahada takru kalamil mus'iya penjelasan kata-kata musannif bahwa siwan suwan saun mu'rab kawas goel pendapat Imam Sibau jeung jumhur ulama annaha la takhruju andorpiyah siwan suwan sawa temenang keluar tina bangsa dorob illa fi darurati syi'ri kecuali dina madarat lagu wa mastushhida bihi ala hilafi dalika yuh tamalu takwil pantas ditakwilna wastasni nasiban bilai sa wa hola wabi ada wabi wastasni jeung kudu ngaistisna anjeun nasiban bari anu ngajabarkeun kana mustasna bilaesa kulapad laesa wahola jeung kulapad hola wabi ada jeung kulapad ada wabi yakunu jeung kulapad ba'da la barina tetap itu yakunu dinasab ada lapad la pek istisna kulapad laesa kulapad hola kulapad ada kulapad la yakunu bari ngajabarkeun kana mustasna pek jabarkeun lamun adawat istisna na laesa hola ada la yakunu kunaon dijabarkeun lamun sabada
hola jeung ada jadi maf'ul. Upami sabada laisa jeung la yakunu jadi khobar. Jelas teh? Ngan kayitu yakunu jadi adawat istisna mun sabada la khusus. Jadi itu mun eueuh la memeh yakunu muasa jadi adawat khusus kudu kanu lapad la dibaca la ya kahartosna. Sok wastas ni bilaesa wa ma ba'daha nasiban al mustasna kata kulo koma laisa jaidan hola jaidan ada jaidan la yakunu jaidan dina ucapan anjeun laisa jae jeung la yakunu jae dijabarkeun jadi khobar lae khobar laya hunu isimna domir mustatir ngan anu masyhur annahu aidun alal ba'di al mafhumi minal kaum. Koma geus ngadegsal kaum laesa bari na sanes itu ba'dul kaum jaedan eta jaed la yakunu bari na henteu buktos itu ba'dul kaum jaedan eta mang jaed. Jadi isim laesa isim layakunu domir mustatir mustatir wujub dapil istisna tah balik nasido mir cekaol masyhur kana lapad ba'dun anu dipahami tina mustasna minhu tak logatna laesa barina sanes itu ba'dul kaum jaedan eta mang jaed tak dina kumaha laisa ba'duhum jaedan wala yakunu ba'duhum jaidan ieu mustatir wujub dapil istisna wasatru marfu'in bi amrin hutima wa duna ya mudhari wasma wa fi'lil istisna'i wa ta'ajjubi wa af'alit tabdili pahpad saduluna wa fi qaulika hola jaidan ada jaidan tah jaid eta mansubun alal maf'uliyah dijabarkeun jadi maf'ul khola ada dua fi'il fa'il na sami cekaul masyhur domir mustatir wujub balik ka lapad ba'dun al mafhum minal qaumi itu kama taqaddama mustatirna wajib khola ba'duhum jaidan wa ada ba'duhum zaidan wa nabaha ngelingan musannif bi qaulihi badala wa bi yakunu badala wa huwa qaidun bi yakunu faqat ala anahu la yusta'malu bil istisna'i labdul qaul moal digunakeun dina istisna lapad kaun salianti lapad yakunu naha la tusta'malu bihi illa ba'da la atuh pala tusta'malu bihi ba'da ghairiha ba'da ada min adawatin nafi lam lan lamma in ma bisa ma yakunu in yakunu lamma yakun lam yakun la yakuna muasa khusus yakunu jadi parabot istisna ba'da la nafi wajrur bisa biqai yakunu intorin wa ba'da mansubwan wajrur sareng kedah ngajerkeun anjeun bisa biqai yakunu ku lapad anu mayunan dua kana lapad yakunu tegasna khola sareng ada tapi inturid lamun ngamaksud anjeun sek JR kan kulapad anu mayunan dua kana yakunu tegasna khola jeung ada lamun maksud kumaha mustasna sabada khola sabada ada tiasa di JR kan jadi majrur tina khola tina ada ke khola jeung ada status harap jar sibeh jaidah qomal kaumu hola jaedin ada jaedin ayah harap jar hola ada
hakka hurufal jarri wa ya min hatta hola has hartos ngan intu lamun maksud eta oge berarti tiasa jabar tiasa jr hola jaedan wa hola jaedin ada jaedan wa ada jaedin hartos ngan menang jr sot lamun hola jeung adana henteu kapayunan kuma mas dariyah pok sarana ae ida lam tataqaddam ma ala hola wa ada fajrur bihima in syi'ta upami ma teu mayunan kana hola jeung ada pek jr keun kulapan hola jeung ada kata kulu komal kaumu hola jaedin wa ada jaedin wa hola ada harap jar ngan teu diraksa ti Imam Siba weh jr kula pada hola jeung ada wa inna mahaka nu ngahikayatkeun makana jr Imam Ahbas contoh jr kula pada hola bahar tawil hola Allah hila arju contohna holal lahi salianti Allah la arju moal ngarep-ngarep abdi siwaka kasalianti Gusti wa inna ma'udu jeung pas unggul ngitung-ngitung abdi iyali ka pirang-pirang keluarga abdi subatan kana sawarehna min iyalika nu tetepi na pirang-pirang keluarga anjeun nu jadi contoh lapad holallahi contoh jr ku lapad ada bahar wawir tarokna bil hadidi ojin awak tarokna ninggalkeun abdi sadaya fil hadidi dina tanah anu handap banati ujin kana pirang-pirang anak kuda anu barengkung kana pirang anak kuda anu barengkok hawa kipa pirang-pirang anu caricing itu banati uj khod-khodona barina nyata geus handap asor itu banati uj ilan nusuri karena manuk an nusur karena manuk nusur abahna ngamunangkeun abdi hayyahum karena golongan kaum naonana kotslan maehanana wa asron jeung nawan nahan menjara ngabuina ada samtoi salianti nini salianti isi anu campur huis nini malampir watipli jeung salianti budak as-sogiri nu alit tipli cara bialin budak leutik tah mana contohna klien ada samtoi pada DJR ke wansib jeung kudu ngajabarkeun anjeun kana mustasna ba'dama barina tetep dina sabada mas dariyah wan jirarun jeung ari narima JR qad yalidu eta rajan sumbing itu inciror upa sabada mas dariyah wayahna mustasna wajib jabar lamun khola jeung adana kapayunan ku mas dari dibaca ma khola ma ada misti sabadana dijabarkeun ma khola jaedan ma ada jaedan ma hola ma ada teu meunang di JR keun ulah ma hola ma ada
kahartos mun teu aya mak mah bisa hola jaedan bisa hola jaedin ada jaedan ada mun geus aya mak sebelum nah mesti jabar ma hola jaedan ma hola ketia ma hola din ma ada ngan lamun aya sad wan jirarun qad yarid ceuk sarah aya fa in taqaddamats alaihi ma wajaban nasbu bihima qamal kaumu ma hola jaedan wa ma ada makna mamas dari ya hola jeung ada silah nah fa'ilna domir mustatir wujub balik kana ba'dun kama taqaddama taqriruhu jaedan maf'ul tina hola jeung ada ieu maksud wa ba'da mansib hada wal masyhur dawa ajal kisah ima ajarro imam kisah ngamenang keun JR ku hola jeung ada sabada ma direkenaon alaja lima jaidah ma dianggap jaidah dijadikeun hola jeung ada harap jar patakulu qamal kaumu ma hola jaidin wa ma ada ieu keur ngeusian bet wan jirun qad yari jelas pok ceuk dina bahjah pangna wajib dijabar li annahuma fi'lani idmadda hilatu alaihima masdariyatun wahiyya la tadkhulu illa alal jumalil jadi li anna wahiyya la tadkhulu illa karena hola jeung ada pasti fi'il pangna dipastikeun fi'il ya sabab ma nu asup kana hola jeung ada eta teh ma mas sedengkeun ma mas daria tara daekeun asup kecuali kana jumlah fi jelas da kok li annahuma fi'lani Iran ala kolosain naimin la mahala tasailun ayana julmi aya we itu duku aya gitu aya ala ingat kullu syai'in ari sakabehna perkara kholallah ma batilun eta nu batal ma khola dina salagi ngalianan kullu syai' Allah ka Gusti Allah wa kullu na'imin jeung sakabeh kanikmatan la mahalata kalawan la mahalata kalawan pasti teh tempat pindah eta maujud zailun eta nu bakal leungit tuh deui mana ma holau loha mana cenah tamallun nada mama adani fa innani tamallun nada mama adani fa innani malla ya mulu ya malunya kan tamalu geus bosen saan nadama birang-birang anu nalangsa ma ada dina salengalianan itu jalma nikah kuring
Pak Inani mangka saeusna abdi teu aya kan ngan sapotong betna mohon eta contoh ma ada nih nuni koyah iya muta kalimah jabar tamalun nadama ma ada nih fa innani fa innani amalun nada. Wahai Sujaro jeung dina sakira-kira ngajeerkeun itu khola sareng ada pahuma mangka ari khola ada harpani eta harap duanana kamahuma barina tetep sapertos yen ari khola sareng ada fi'lani eta fi'il duanana inna soba upami ngajabarkeun itu khola sareng ada lapad khola lapad ada statusna kalimat harap jar upami ngajer sami seperti hal khola jeung ada kalimah fi'il lamun ngajabarkeun ain jar ror ta bi khola wa ada pahuma harpa jarin wa inna sobta bihima pahuma fi'lan tah ieu kaul wahada mimma lahila babi kaul teh perbedaan sama sekali wakahola hasa wala tashabuma waqilaha sawahasa bahbaduhuma wakahola jeung eta tetep sapertos lapad hola hasa ari lapad hasa wala tashabu sareng henteu ngabarengan itu naon mah jeung henteu ngabarengan naon ma lapad ma wala tasabu jeung henteu ngabarengan itu hasa kana hasa wala tasabu sareng henteu ngabarengan itu hasa ma kana lapad ma wakila jeung diucapkeun naon hasa lapad hasa wahasa jeung lapad hasa pahpad mangka kedah ngaraksa anjeun huma kana itu hasa sareng hasa meleke ceples saperti lapad hola lapad hasa lapad hasa sami kaya hola lamun kaya hola mustasna sabak dana tiasa jabar tiasa jr hasa jaedan hasa jaedin kaya hola jaedan hola jaed cuman beda nah hasa matara ngabarengan emma tara dibaca ma hasa jelas eta wungkul ngan aya nu nyarios maca na lain hasa tapi hasa sareng hasa kan ari nu masuna mah hasa hakna dipanyangkeun sina dipanyangkeun aya anu maos hasa ngabuang alif dina sin maca hasa ngabuang alif sabada ha jadi ad lugohna aya tilu nu pangmasurna hasa dua deui hasa sareng hasa ngan raksa nu dua eta masih nu maksudna tadi hasa pok sarah al masyhuru anna hasa la takunu illa harba jar sekalau dimasyhurkeun lapad hasa tara buktos kecuali harap jar patakulu qamal qaumu hasa jaedin dijerkeun lapad ngan pendapat Imam Ahpas jeung Imam Jur Imam Al-Mazi, Imam Bar termasuk sakelompok ulama dilebetna musannif ila annaha berpendapat bahwa hasa itu mislu khola sami kaya lapad khola atuh tusta'malu fi'lan digunakeun kalimah fi'il patan sibu ma ba'daha mun dianggapi il ngajabarkeun kana lapad sabadana
waharpan ok digunakeun harap atuh patajurru ma ba'daha ngajeerkeun lapan sabadana patakulu qamal kaumu hasa jaidan wahasa jaidin wahaka jama'atun ngahikayatkeun sakelompok ti ulama dilebetna Imam Parro Abu Jaid Al-Ansori Asy-Syaikh Bani An-Nasba biha ngajabarkeun ku lapan hasa contohna Allahumma firli waliman yasma'u hasas syaitona wa abal asbagi Allahumma ya Allah ikbir muga ngahampura Gusti li kang abdi waliman jang pikeun jalmi yasma'u nguping man hasa syaitona hasa barina ngalianan itu ba'duman itu ba'duman yasma'u asyaitona ka setan wa abal asbag jeung ka abal asbag Gusti hapunten abdi setiap anu nguping salianti setan salianti abal asbag hasa syaitona dijabarkeun ku lapad hasa siiran bahar basit hasa syanpain nallaha fad dolahum alal bari yatibul islami wadi hasa Quraisyan barina ngalianan ba'dul kaum Quraisyan ka kaum Quraisy fa innallaha mangka sayaktosna Allah padola eta ngunggulkeun Allahum ka itu Quraisy alal bariyati ka makhluk ka manusia bil islami ku sabab ka islamanana wadini jeung ku sabab agamana garis bawahi nu jadi contoh hasa Quraisyan wa qaul musannif wala tasabu ma manah maksudna anna hasa mislu hola fi annaha tansibu ba'daha aw tajruhu walakin la tataqaddamu alaiha ma kama tataqaddamu ala hola atuh pala takulu qamal kaumu mahasa jaidan ieu nu dicarioskeun ku musannif huwal kasir kaseuseura nana ngan wakod sohibat ha ma kolilan gok nyata ngabarengan makan hasa bari kolil papi musnadi Abi Umayyah at-Tursusi an Ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi qala usamatu ahabbun nasi ilayya ma hasa patimata Usama tu ari Usamah cek Rasul ahabbun nasi eta nu paling dipikat cinta ti manusia ilayya mungguh kami mahasa dinasa lagi ngalianan itu nas itu ba'dun nas Fatimah kasih ti Fatimah Az-Zahra mahasa Fatimah jelas dah make naon ma qalil dari terusan syair bahar wabibak ayat tu ningali kuring anasa ka manusa mahasa dinasa lagi ngalianan ba'dun nas Quraisyan ka kaum Quraisy fa inna mangka sareng abdi sadaya nahnu tegasna abdi sadaya abduluhum eta pangunggulna nas naonana fa'alan pada melanana contohna mana mahasa Quraisyan diucapkeun hasa diucapkan dina lapan hasa hiji hasa dua hasa sok kunaon pangna
domir dina fiil istis mustatir wujub. Nah, alasanana li anna hola tos wa ada tos wahasa tos mahmulatun ala illa li anna hola wa ada wahasa mahmulatun ala illa sabab lapad hola lapad ada lapad hasa kabeh dipilukeun kana lapad illa dina pada naon fi til wil mustasna laha fi til wil mustasna laha dina pada nyandingna mustasna laha kana hola ada hasa cara illa kan dina pada nyanding namus tasna karena adawat istisna liyakuna ma ba'daha supaya bukti lapad sabadana fi suratil mustasna bi illa fi suratil mustasna bi illa supaya bukti lapad sabadana dina rupa mustasna ku lapad illa atos waduhurul fa'ili ari zohirna fa'il pasilan bari anu misah baina huma di antara mustasna jeung adawat illa hola ada hasa bainahuma di antara mustasna sareng hola ada hasa yupawitu eta ngalepotkeun itu duhurul fa'il alhamla kana milukeun jadi gini aja pangna fa'il fi'il is disumbut sabab hola ada jeung hasa teh tiluanana dipilukeun kana lapad illa dina nyandingkeun mustasna kana mustas mana nyandingna mustasna laha kana eta parabot mohon illa jaid nyanding teu mustasna kana illa hola jae dan antal jae kana hola tuh da domir namus leres teh ayeuna waduhurul fa'il ari dohirna heula pangna nyanding mustasna kana adawat liyakuna mabadaha supaya bukti lapad sabada parabot fi suratil mustasna bi illa eta dina bentuk mustasna ku lapad illa sok dina illa jaedan kan jelas leres teh ittisolna jaid jeung lapad illa ayeuna hola jaedan sangkan bukti lapad jaedan dina rupa illa jaed antlna mustasna kana parabot istisna sementawis waduhurul fa'il ari nemrakna fa'il pasilan bari misah bainahuma di antara mustasna jeung parabot contoh kieu hasa ba'dul kaum jaedan sok dohir kan ba'dul kaum engke dohirna ba'dul kaum antara jaedan jeung lapad hola ada jeung hasa yupawitul hamla matak ngalepotkeun kana milukeun kana lapad illa da antara illa jeung mus sama sakali teu aya anu misah leres teh itulah alasan pana fa'ilna fi'il istisna dimustatirkeun pok li anna hola wa ada wa hasa mahmulatun ala illa fi tilwil mustasna laha lika na mabadaha fi suratil mustasna bi illa wa zuhurul
fa'ili fasilan bainahuma yupawitul hamla.